Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, saya Rizal, Duta Bahasa Pelajar Jawa Barat 2020 yang akan membagikan konten edukatif dengan nama Cici Manda, Cinta Mandarin Sunda. Selamat menyaksikan. Sampurasun. Tepangkeun wasta abdi Deswita Nurhaliza, biasa di saluran Dedes. Abdi sekolah di SMA Angkasa Bandung. Hatur nuhun. Hi, 我的名字是 Richard Lee, 人们都叫我 Richard. 我读书在 SMA Pelita Fajar, 很高兴能见到你, 谢谢. Zao an. Wilujeng enjing. U an. Wilujeng siang. Wan an. Wilujeng wengi. Baraya terang henteu urang Sunda mah kawentar ku karamahana. Someahna babai seuri babari naros mun papenda sareng nu kenal. Mung di mana wae pasti urang Sunda mah moal ngajudesan. Salah sahiji khas urang Sunda dina kahirupan sadidinten nyaeta budaya punten mangga. Nyaeta ucapan pami urang ngalangkung di payuneun jalmi anu nuju cali atanapi nuju nangkring. Upami urang ngalangkung biasana nyebarkeun punten anu hartina permisi sabari ngarengkuh anu nandakeun hormat ka jalmi anu diliwatan. Kabiasaan urang Sunda anu lainna oge nyaeta pami mepende murang kali. Pun ibuna sok nembangkeun lagu buhun sabari ayun ambing. Tujuanna nyaeta ngabebenyokeun murang kali supados babari obo. Contona kawas kieu. Sekian video edukatif Cici Manda dari kami. Semoga bermanfaat bagi teman-teman dan sampai jumpa. Sie sie. Hatur nuhun.